matuh dongeng enteng pangbeberahan. Dan jaya sapara kanca badan raskin hanca dongeng muka tunda serius menyambung judulnya Elis Anik. Ia dongeng para mitra karangan Koswara Ayinate Nincak bagian K45. Bagian K45. Tengah engkekeun deui para mitra derek-dek we kunini isih di dongengku. Sakur kajadian tidinya timimiti tadi datanggan abdi jeung Bu Endah nanyakeun Eulis atuh datang encan. Bari terus nyaritakeun yen diteteangan teu kapanggih bae. Tug nepi ka mang saharita imeut aya nu kaliwat. Nu dipalar sangkan pihak na Pak RT jeung Bu RT jadi maklum kana kaayaan ulah. Ngagebeg reuwas oge keur Pak RT jeung Bu RT barang ngabandungan omongan ieu isi. Bari jeung ditambahan deui ku Aki Ahmad nguatkeun kana keterangan ieu isi. Sangkan Pak RT jeung Bu RT jadi uningan kana kaayaan sabenerna. Atuh Eulis cengkat tinalahuna Aki Ahmad pindah ayeuna diukna ka Ibu RT deukeutan Bu RT. Ibu, kami aya Ibu Endang. Nyaan meni sakotret kayu api anjeunna nyatru ka abdi. Gusti. Mata kuatirna karena kaayaan Eulis. Ceurik para mitra ngumbar kasedih jeung ngalangsa nu kaya babandinganna. Dedeh teuing anaking ulah kapalangnya sobar geulis. Nya ulah kapalang sobar anaking keun aya naon mah. Bapa ge moal cicingeun keur ngelaan ka hidep mah. Keur bapa teu naon-naon ngorbankeun sagarupa ge anaking. Pak RT ge nyusukan cipanon anu juuh masuhan kana pipi. Najan lalaki ge bet milu nalangsa. Karinga bandungan kaayaan Eulis saperti ayeuna. Memang kurang bijaksana Bu Endang teh teh. Atuh, dolmi satru, dolmi kanewa kasih Eulis. Padahal masih nyai masalah teh sapalun tengah beberes teh di kantor pulan ka. Di Sumedang Selatan cenah. Kruy jual jajab kaci malaka ngantur demi syari. Bisa terusnya, kasorea datang nate atawa mulang kadiu. Barisa memenang alat tangan gerak katalun kaditu. Ngantur ayah di perjalanan, mulang, mulang kidiu. Ayah-ayah weh, dasar kaya weh aju. Aki Ahmad nyari tanah dipungkas ke rumah hurpanya. Memang perantos adat kasurung ku iga si Janio Bu Endang teh aki jeung meni nyaan kali jadi sebutkeun ku Eulis sakotret kayu api dolmi kangewa we jonyang ka nu lain-lain ka si Eulis mun ka ieu ka Eulis padahal mah pan harita teh pan basa kamari-kamari mah kasih banyak angin malah bro
ieu jajan sagala. Si jana mah padahal papaliwat jalan pasaring singan jalan. Bisa wae atuh si Nyai ngaleos si Bumi Gan Abdul datang Gan Abdul ngamurin beda jalan dina datang teh jeung imitna. Kitu merenya pana? Sagan. Kitu si jana mah cancang naker Pak RT mere jawaban. Lila eulis pada ngabebera. Boku Pak RT jeung ngaku Ibu RT. Oge nini isih jeung Aki Ahmad. Kumepi kabug magrib ngarumpul na didinya. Ulang hula ka imana masing-masing. Hari lain nini isih terus maturan bada isa kakara datang. Hari Papa RT ngasongger usul ka eulis nukie koko kanan. Upama kasaluyuan ku hidup. Bapak kaya usul, Nyai. Usul kumaha, Bapak? Tulis satu manya bari jengel bumaruda. Sorana ge bari kabatura ngebalas kun. Iye, maksud Bapak teh, ye, Nyai. Pikeun kahadea Nyai kene. Jengel pikeun supaya Bu Endah sukatu tulisan. Ambek wae ka Nyai. Bapak jeung Ibu aya rencana rek katalun dina poe itu. Bade ka apa katalun teh Pak RT? Mah ka ditu. Memang leres atuh eta ge aya rencana kitu. Upamana ka saluyuan ku sadayana khususna ti Nyai. Ibu RT nguatan kana carita Pak RT. Ari aki mahnya tujuan wae jang RT asal keur kasal kahadean sarerea khususna waya patula patalina jeung eulis. Incurang gede. Nya nini ge nya tujuan asal si Nyai nya satujuan kana ieu rencana jang RT jeung Nyi RT. Oke. Nini isih deui sapamadegan jeung Aki Ahmad. Kan duna rose kasih Nyai na dua dikitu mah. Reka bu RT umu. Tului mancokin panitip na ka umu. Aku bu RT kenalisa. Kumaha Nyai setuju kira-kirana atau hente pikir ibu jeng bapak. Maksud rek nepungan tuang ramah serang bu enah diditu dinten enjing katalun. Aduh nang. Tulis kalah sakerun. Ya gitu weh, badai memeres kena keayaan anu salaresna, badai diwartoskeun. Ya Nyai teu leres, kantos katalun, mung teu aya sasaha dan nuju angkat. Padahal nuju ka dieu, mung sapapaliwat weh di perjalanan. Tak gitu, maksud ibu jeung bapak teh, nen Nyai, cing-cing kumaha kira-kirana, satuju atawa henteu? Cing kumaha dete Nyai satuju henteu? Pak RT ge nanyakeun hayang leuwih pantes. Eulis kalaka ngeluk tungkul bari murubut bijil cimata. Cimata katugenah, cimata kasedih nu taya babandinganna. Ras kana nasib nu kaalaman bet dibedakeun jeung batur. Ukur kasedih jeung kana langsa anu karandapan kumanehna. Rek itu rek ieu menimpa geura narieu geura nyarita Nyai. Nah, ngininan ajawa moal. Eta mah kumaha Nyai? Ceuk bari basana ge bobot pangayon timbang caraju aya di diri Nyai. Padahal ceuk nini mah upama kasaluyuan mah ulah make ditepungan sagala. Nah, nya make ulah. Isi beberian kena kolo-kolo dinanyana jadi sadar ge. Hari jengjebi para mitra ngemuka ambek hati. Kabu enah kaayan ini isi cuma rita kiki. Gancang dihulit ku Aki Ahmad kalayan pot. Yeh, tuhade saruanya ini. Wah, tos ayah di ibu. Nah, iya mah, Bu Endah aja. Janten sadar tos ayah di bumi nama. Karena kesalahan anjena. Salah paham, karena kekaliruan anak. Gambarin moa diantep atau kurang mana, Nyai. Karena tangguhnya marisnya diwawadianan. Ya, tapi mungkin apa belian, nukitu teh. Buat tak mening ulah di tepungan lah, antep weh barina oge.
Kukuh ini isi hati satu juta. Karena rencana Pak RT dan Ibu RT. Nah, ulang pasrah ke jadi ini sekali. Kumaha, yuk. Nyai kira-kira anak. Kumaha, nyai. Ulis tah tangah bari ketubuhan rekna jawab. Rek kami ini isi reta Aki Ahmad terus ke Pak RT dan Bu RT. Tetela kabeh oge kirna rifit kamanih. Malung trong sukit bangun anu ngerasa panasaran. Nungguan jawaban anu saestuti ini. Aku gus itu mana jan wegah oge dipaksa pun. Elis pokna mereka terang. Sami serang taman lakini abdi oge. Umaha teha. Ketika di tepangan tadi itu antosannya sumping naka dia. Tulis mereka putusan sasatna. Yon itu perlu ayam datang katali ngepungan Bu Endah Junggan Abu. Iwan ini isi anu sejena para mitra katingali bangun anu kiran sugerna. Ku ayana jawaban di Elis seperti itu. Pang-pang nama Pak RT nepikana dilalui. Antaran etate rencana manehna tapi jadi parih. Tapi sok sana jam itu lilali lama kemende. Kesija-sija tasminanya rasa kurang sugena. Malah mah para mitra sadaya dina keayaan semuduh mandegar. Pak RT kenal carita ka Eulis. Ya, ari kitu kahayang nyai mah bapa ge. Wah bisa maksa nyai sata dina mah memang supaya pokona malah kade keureus sakabehna. Anu dimaksud ku bapa supaya Bu Endah teu katutuluyan boga sangkaan goreng ka nyai. Ngan ari kitu pipikiran nyai mah nya bapa teh sejamil eh. Nah, pokona mah nya pokona mah nurutkeun we kumaha ka hayang nyai. Ku abdi ge katampina keur kasayan ka bapa sapertos kitu. Memang maksud bapak kalintang saya nanging atu bawiraos mun meningkeneh ulah wakari tepangan bapak ada panginten upami Ibu Endah ayak kapanasaran maka abdi ngege sumping tadi gitu-gitu bapak gimana pokok nama muanyun tindakan kotoranganan kata pokok nama kumanyan gue. Mereka penyumpung nama memanggung kejika memaksakan kapitikan ini. Maka hula para mitra saudara, maka hula Ini karena kita telah diundang.
Ngan Bu RT ngarita masih kena panasan. Nanti maha utama Bu Enah pe. Netip ka Bu RT bari leuminanya kelan lalaunan kana leungeun Bu RT. Kalayan pokna semu anu dumarinta. Ulah dijantemkeun teh imbahan emutan ibu. Nuhun-nuhun Ibu Enah keur saeun sumping ka dieu dina henteuna. Teu sawio panginten. Mana kitu oge nyaan alimeun nyangat anak ka abdi. Telaki dan anjuna kami sepuh melijat kami ukur biasan nalakin kebati tanpa biasa mereksi kena kelepatan meniru hari satadi nama emutan ibu tehnya kami kir ibu teh urang kudungnya rehan mani ulah sarwana mematak ibu jeng apa ibu jeng bapak ayam aku brek nepungan Bu Enah katalu. Rek dicari atakeun we diobrolkeun kajadian-kajadian nu kumiti karana pangkulina. Di RT nyoba-nyoba deui ngabejakeun peremak sidangan. Jadi palar sidangan euy mati kana bisa diolo. Bisa ngian kana rencana manih. Tapi euy sapemi kuduna pamadeganan. Iya dina kaputusanana bari kalah kalah. Artesnya urang kedah sariwana ibu nang asati adil upami urang kedah melehan manih bae ing kumaha bena wae urang antosan deletik batuna kecebur kai sajadi ti eta abdi jeung hayang tenang kana sikep hati nang kana sikep hati hayang terang nang anjeunna bari suhu katerasna ka Bu Enah atawa pihak. Ada oge atuh pamadeganan nya teh. Ibu ge kanarti anakna. Moga-moga we atuh tiang rama anu biasa ngadinging tuang ibu. Dan biasa deui merhatikeun ka nenek ka nyai. Ibu RT teh bisa ngajar kumaha. Diwati teja nurutkeun bae kana kahayangna ieu. Nyaritana dipungkas tina dukna anda kanan-kanan. Jadi kalau resang panjang abdul di sana dinding di ena. Dan bisa memprokin tanah anjing kada desa ini. Nah itu Aki Ahmad naja miniti nama kurang panunggu kana maksi jumpa kalahin ini. Keburung lila-lilama nyaluyuan oge. Najan kumaha ke Aki Ahmad dehayang upama kudu nama hambang bayi. Ibu namahan kaki jenah kiri mu ayuna kira nyandangan kekeda ku ayana kiri ngalaman kameri ku poleh nabi ona kesini kililati harita aku ha Bu RT mengkuasin obrolan kana sejen perkara tehnyong kumaha teya atuh hasil na testing teh nyai. Bapak Jeyo, asal di Pei di Pei, asal di emutan ke ibu ni. Nyai kumaha di akhirnya analis atau nanti hindu. Pak RPG ngasong pun tamanya Unsaria. Merasa penasaran majan ari hati letikna. Mengharap nakar yang uliste. Kaya dina kalancaran hasil kalayan genetin dina cita-cita. Elitnya brehkeun paroman marah maina karena gambar kini memang kabunah jeung kabunah. Alhamdulillah, ibu bebat. Alhamdulillah, harita ibu RT jeung Pak RT. Nih babarengan ngucapkeun hamba. Kumaha hari disari, nyai? Kumaha hari disari babaturan hidup teh. Masa dua dari lulus atau wahmiti. Ibu lulus, anginya ego.
tapi nuhun teuing syukur, syukur. Hatap bunga ke ibu genya bapak nanya. Pak RT merewet kata ke Bu RT. Pak Bu RT merewet kata RT. Pak RT mengikis katanya bumbu. Malah maya lewi nanti etang matap bunga terulang genya itu. Tapi akhirnya Pak Ayah ini berikin tadi menahan keterangan itu. Tapi mana gitu sih? Tapi kebenarannya teh sinyai teh di tempat ini kota biasa suka raja belum menimpan tenda di dalam empang nanti hisam dia murah di tempat ke biasa nyari beruang di bawahkan pedas itu teh ngebang itu tapi Ahmad merangkin sadalakan karena keayaan ini ejen misari bari semuan merasa bahagia. Reis atanapi para mitra sadaya ke ayamnya Reis jeung babaturan analius hasil testing bakal jadi juri. Masa helang masa. Ngobrolkan perkara kayaan Elis dan Misari ini ayat patilata kalina menang hasil testing. Obrolan dipusirkin karena kayaan sejo ini isi muharita ngedalkin nadarian aku. Nyanyuhun ke disaksian leku sadayana utami nama kupa RT jeng bu RT yeh nani teh ayat tepi ke menyemka Elis. Wah, aduh ini gila cari takun jadinya naon, aduh murek kita pikun deh. Kembal api Ahmad. Kumuhun banget aduh ini, aduh hadu bikin weh lah. Ini sebuah penting ngakar tete. Nah ya naon, aduh salah resmi. Pak RT para mitra langsung nanyakin ayah naon akan ini.
Memang penting teu penting ngan hal ieu teh memang perlu kauning aku sadayana utami mah ku eulih. Aya naon saleresna nini? Abdi mah ngaraos panasaran, eulih nitip sikitna teh ka nini itu. Iya, geura-geulih. Dina peuting tadi puguh nini teh ngimpi. Bari jeung eta impian teh eskeun mata kriwas kareureuhna ke kaimpikeun jeung set kacakra kitragan uhdi teh urang dirujuk teras-terasan mudag-mudag kanyanyi bari tenang moal wasika moal tenang nya hirup upama henteu laksana bareng jeung hidup majarkeun teh sagala rupa tarekah kagak rupa pertekanan baris dilaksanakan asal kahayang kinekanan bisa ngahiji jatuh kerami kahidap itu cenah geulis Eulis kalahkan nyereng-nyereng pengabandingan caritaan Eulis ya nini maha genin make jengah suri sagala nah itu yang kita perlu kata nini intenan ini mah bisa bertos anu iya, naon teh, naonnya, pedangin sakra keras-kerasan mengharap abdi, ini kakak impen kun, sepros gitu kuningin segala, padahal najan kumaha bayi oge, kasih itu abdi mah alim, alim. Elis ngebrokin kamanisnya, jengrangkin pamadeganan akan ini. Najan kumaha upama kudu tetep urang kudu tetep waspada nyanyi bising kanyari jeung kapeuring dan cakra alatan ditolak sapojorogan nanti nyanyi bisa teu bisa leungit kitu bae sahanunya hodeng cakra nyangan rupa-rupa akal tareka teu karibasana cenah teu deungang ku jalan kasar ku jalan lemet. Nah iya, nu jadi pamikir nini teh. Dan cita-cita manena yang kina kanan kumaha we karana mah. Sangkan cinta kuno di cita-cita kina kanan gitu. Wah, saya salah nah cerita nini teh nyanyi. Urang tetep kudu waspada. Ulah gagabah dina nyun kina kanaon bae oge. Bisi nya nu kaimpikeun ku sini teh. Artina mah memang kitu kanyataanna. Itu kanyataanna sikap jeung kalakuan deung cakra. Aki Ahmad geus nepelingan ka eulis sangkan ati-ati. Katena gagabah bisi kadihin di ahli. Pantang nama bisi nya akibat kanyenyerian. Dan cakra dilampas segera tarekah sangkan bisa ngawin kaun menungkun yang abdi dianutan kuning serengku aku menakun yang abdi serengi teh ajung ka perhatosan ajung kanyaan ka abdi mugi-mugi abdi biasa ngelaksana kuning kalayan abdi biasa ngikatkin kewaspadaan mugi-mugi dan cakra biasa sadar kena keayaan dan abdi tetap untuk biasa nanti kena kecinta abdi untuk bogo kalayan abdi tetap nolak diajak kawin ku anjing memang gitu harapan bapak oge semoga we dan cakra bisa sadar sadar bisa sadar sadar nah kena keayaan lima. Saya dikacinta hidup teh memang itu bisa dipapaksa dan rumah tangga teh itu bisa dimangsung upama ukur sabulah pihak baik gimana dan kumaha hari rumah tangga teh sudah ayat kasaluyuan antara salah tigung pamajikan
perlu urang tenang. Namun ia kali lebih di sini kena tiada sekolah serangan. Atau apa kok karena tak percaya anda. Lainnya tiada yang bapa dan ibu kata kaki kali ini tidak nama hati ini. Yakin dari kilaan dari tengah bantu upama ayah itu dia nama itu bapa diuji. Bagian yang keren dari tanah Pak RT para wargi masa hilang. Pegat cintai, patirai, patepandung. Ini demikian cintai.